Halo, punten Kang tumaros, dupi semen Sasak anu mirah aya teu? Lepat sambung Kang, ieu mah toko sembako, daya semen, aya ge tarigu, bade. Nah, jadi kana tarigu Akang mah. Abi teh naroskeun semen sanes tarigu. Manya atuh neplok ku tarigu. Meureun seep barudak di pocelan supaya aya wae Akang mah. Teu aya semen Akang, ieu mah toko sembako, aya ge tarigu. Atuh nyarios ta tadi teu aya kitu. Kapan abi ge tadi nyarios teu aya teu icaran semen. Pindah balajana ka toko nu sejen. Lieur si Akang mah. Didinya nu lieur. Aya naon Kang? Ih, nih. Akang nanyakeun semen, lalu kawan tarigu. Aneh-aneh wae. Nya neplok ku tarigu. Caliweuran. Teu niat dagang meureun Kang eta mah. Nya. Puguh dagang teh ieu. Akang neangan toko nu sejen ieu. Nya Kang lah, cobaan we eta ka toko sembako. Sugan aya.